Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, sampurasun. Wargi-wargi baraya pecinta dongeng Sunda anu di mana beayana. Alhamdulillah kalayan kudratillahi robbi qadartinu kawasa urang tiasa ditepangkeun dangu deui. Urang nuluykeun hanca carita mitra anu kamari katunda. Masih dina judul Janji Nu Mawapati hasil karya Atanapi karangan Amboros anu mana ayeuna bagian anu kapamungkasna. Kasugri kaum dangu dina jujutan hanca carita anu kamari katunda pedaran Kang Tele kasapih kuwanci dina mangsa medarkeun kayaan alam ti peuting khususna ka kadang warga lembur Cibedung anu mana nuju ngarariung di bumina Mang Ocinnya. Samalah harita teh Bah Pendi, Pak RT Jahri, katut Mang Ohim oge araya ditambah ku Aki Juha nuju ngarariungnya. Eta hanca teh sumangga mitra urang puseurkeun deui perhatian urang kana ieu carita. Lamun kitu mah jelas ayeuna mah. Setan anu geus ngaganggu kaula warga yang Syarif teh arwahna Nyi Rasdi. Tapi naon anu jadi akar masalahnya? Sabab nepi ka ayeuna sanajan ku Aki terus-terusan diimpleng hayang nyaho kana sakabe ka sang tukangna. Tapi kekeh poek teu bisa kabuka. Cing sok atuh jang. Pedar sakabeh nang ngarah kanyawan ku sadaya. Ceuk Aki Juha bari neuteup ka Pendi. Hatena kacida ngarasa panasaran. Sarta hayang nyaho kana naon anu jadi akar masalahna nepi ka aya kajadian anu kawas ayeuna. Samalah lain Aki Juha hungkul anu hayang nyaho teh da puguh sararea oge sarua. Mangga Aki tangtos sadayana oge ku abdi di pedar tingawitan akar masalahna. Mung sateu alcana sim kuring bade mundut heula widi kanggo ngalaksanakeun heula salat Isya. Tah engke saatosna ku abdi bade enggal di pedar supados jongjon dina ngobrolna. Margi ieu teh caritana panjang. Yah kitu nya mangga cujang. Yang deui bener ari can ngalaksanakeun salat Isya mah mending oge salat heula ngarah jongjon. Da ulah sok dingke engke salat mah lantaran Aki oge sok haroream. Sumuhun leres kitu Aki. Mangga atuh dikantun heula nya. Nya sok kajujang ari tu. Aye, Ocin, Lebah mana ari di dieu aya pancuran? Bah Pendi ngareret ka Mang Ocin nanyakeun di mana lebahna anu aya pancuran. Aya di tukang Kang Pendi teu jauh. Hayu atuh ku kuring dianjeur. Walon Mang Ocin jung nangtungnya terus ngaleos ka tukang dituturkeun ku Pendi. Samalah Sarip oge nuturkeun lantaran sarua can salat Isya. Jerut turun ka pipir kebat muru ka pancuran rek abdas. Nya teu sakumaha lila oge geus rengse terus arasup deui ka imah. Prak Pendi jeung Sarip ngajalankeun salat babarengan di kamar. Teu sakumaha lila kaum dangu. Anu salat geus rengse, Bah Pendi jeung Sarip geus kalaluar deui ti kamar. Gek dariuk deui di tempatna anu tadi ngariung jeung anu sejena. Ari bito harita terus ka dapur naeur cai sakalian nyadiakeun lalauhna. Kitu oge ukur saya aya. Da puguh harita keur aya dina kayaan peuting samalah di barantuan ku awewe duaan tatanggana anu dareukeut. Kocapkeun deui anu ngariung. Yang sigana ayeuna manggus radarina.
Cing sok geura pedar atuh eta carita teh nya kumaha anu salengkapnya. Tapi saacanya ki hayang nyaho heula nah saha ujang teh jeung urang manya. Ceuk Aki Juha ngamimitian deui tumanya ka Bapendi anu keur sila ngarendeng jeung Pak RT Jahri katut Mang Ohim. Sumuhun mangga Aki. Langkung ti payun abdi teh sejak nepangkeun heula ka salira Aki. Nya kitu deui kasadayana anu ayeuna hadir di dieu. Nya pamiwasta mah abdi teh pun pendi. Pami kawit namah nya ti lembur ieu pisan anu janten lembur matu Banjar Karang Pamidangan. Mung abdi teh tos lami pisan ngalih ti lembur ieu. Nya pami telepat mah tos langkung ti 25 tahun. Janten nembean ayeuna dininca ka dieu teh. Ya, jadi ujang teh asli urang dieu nya. Tapi geus lila pindah meureunnya. Paingan atuh lamun kitu mah cara panggih. Tapi ari kolot ujang teh saha? Cing sebutkeun. Da meureun Aki oge apal ari kabatur salembur mah. Aki Juha nanya deui lantaran hayang nyaho kana kasang tukang na Pendi. Naha anak saha anu sabenerna. Sabab kabatur salembur mah tangtu bakal nyaho kana garis turunanana sok sanajan geus lila teu panggih. Nya tangtos rupina salila Aki oge terang pamikapun bapak mah. Nya ari wastana mah katelah Dario. Pamipun biang jenenganna Ratmi. Walon Pendi nyebutkeun ngaran indung bapana Mang Dario jeung Piratmi. Nya puguh atuh sararea oge loba anu kaget. Sabab teu nyangka lamun ayeuna panggih deui jeung Pendi batur salemburna anu geus lila taya bejana. Samalah loba jalma anu geus poho da puguh puluhan taun teu amprok jadi kalinglap. Yah, jadi ujang teh anaknya Jang Dario. Incuna Bah Samidi lamun kitu mah. Sumuhun laras Aki, Bah Samidi teh pun Aki. Oh, inget atuh Aki oge Jang Dario mah. Samalah apan Aki teh baheula keur ngoramah babaturan ulin jeung Aki ujang teh. Ngan sanggeusna Aki ngarangkap ka sinini, Aki teh pindah ka Ciamis. Kalemburnya. Sabab sinini mah urang ditu. Balik dari kalembur ieu teh nya kakara 15 tahun. Sareta terus tetep tumetep nepi ka ayeuna. Ceuk Aki Juha ngajelaskeun kahirupan baheula. Anu memang Aki Juha mah nya ti saprak ngawangun rumah tangga jeung sinini terus ngumbara di lempurna. Matak teu apal kana ayana kajadian anu tumiba ka Nyi Rasti jeung kulawargana. Oh, janten Aki matras ngumbara di Ciamis. Nya kitu lalakonya Aki mah. Kumaha di bejana Jang Dario jeung Nyi Ratmi carageud? Aki Juha nanyakeun kayaan indung bapana Pendi da puguh hayang nyaho. Numawi Aki pun bapa sareng pun biang matos teu araya. Nya eueuh kamarana kitu Jang? Tanya Ki Juha bari neuteub ka Pendi. Numawi parantos pupus. Rupina pun biang matos 3 tahun kapengker. Pamipun bapa mah nembe 1 tahun. Oh, jadi Mang Dario jeung Piratmi teh geus maraot. Ceuk Pak RT Jahri mending ngajenghok kitu deui anu sejena oge sarua kaget. Nya kitu. Jadi kuring mah geus teu indung teu bapa. Tapi alhamdulillah boga pamajikan jeung anak hiji umurna hampir 18 tahun. Jawab Pendi katingali rada ngahruk. Lantaran sok jadi inget ka indung bapana, 2 urang jalma anu kacida gerde pisan jasana. Sarta ayeuna geus tilar dunya. Anu waraya di dinya hampir bareng ngucapkeun innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Samalah terus ngadoakeun ka Mang Dario jeung Piratmi
sangkan ditampi iman Islamna sarta dihampura dosana ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bareng jeung kitu torojol bitoh jeung dua baturna nanggeui baki anu dieusi cai kopi ngebul kene sakalian jeung lalauhna goreng sampe jeung goreng hui boleh ditipungan sok ditundaan hareupeun anu ngariung. Ningali kitu sararea tuptop kana cai kopi brak atuh barang dahar bari ngobrol. Jang, cingpok atuh geura pedar carita anu tadi teh. Nyaha kumaha anu salengkapna pangnaya kajadian sarupa kieu teh? Lantarannya aki teh ngarasa penasaran samalanggus pasti anu sajeuna oge sarua. Ceuk aki juha balik deui nanyakeun pasoalan anu tadi. Oh, mangga aki, puguh kieu ieu teh anu janten akar masalahna mah. Nya geus teu loba catur. Barabat harita Pendi nyaritakeun lalakon ngeunaan diri na Nyi Rasti jeung Juragan Pardi baheula. Sakabehna oge dipedar taya anu dikilungan, anu dipalar, sangkan sararea ngarti jeung nyaho kana akar masalahna. Nya nepi ka aya kajadian anu sarupa kitu ka kulawarga Juragan Pardi. Nya puguh atuh sararea oge ngajenghok kaget sarta saurang oge teu nyangka lamun Juragan Pardi boga kalakuan anu jahat kawas kitu. Sedengkeun Sarip ngadenge Pendi anu keur medar sakabeh caritana teh ukur bisa ngeluk tungkul. Panoda cari nakdak lantaran ngarasa era ku balarea sarta hanjelu ku kalakuan anu jadi bapana. Tah kitu lalakon anu salengkapna mah. Jang Sarip abah menta dihampura. Saeutik oge teu boga niat pikeun ngaguar kalakuan Bapak Ujang. Dipedar soteh ku sabab sararea hayang nyaho kana lalakon anu sabenerna. Tapi sanajan kitu omat ka sararea ulah rek dijadikeun bahan pikeun ngajejeleh atawa ngahina ka para putrana Jang Sarip neng Epa sabab duanana oge teu baroga dosa anu puguh makarunya lantaran alatan laku lampa anu jadi bapana kudu ngalaman sangsara. Ieu carita hayu urang lenyepan ku sadarea pikeun conto jeung pieunteugeun ka hareupna sangkan taya deui kajadian anu kawas kieu. Tina lalakon Juragan Pardi urang kudu bisa nyokot mangpaat anu hadena sarta piceun anu gorengna jadikeun conto jeung eunteng. Tapuguh mungguhing kahirupan manusia di alam dunia mah salilana tara aya dina kayan anu sarua. Aya bener aya salah. Anu salah tara salilana salah. Da manusia mah lain setan. Asal daek ngomean kasalahana. Kitu deui anu bener tara salilana bener da manusia mah lain malaikat. Anu disebut sifat salah jeung bener salilana ngarendeng. Tapi moal pahili sabab aya paribasana melak bonteng buahna bonteng, melak cabe buahna oge tangtu cabe, melak goreng tangtu hasilna goreng, kitu deui sabalikna melak hade hasilna oge bakal hade. Hade jeung goreng geus pasti bakal meunang babales anu satimpal jeung anu dilakukeun ku urang sadarea. Ceuk Bah Pendi nyaritana panjang lebar mere pepeling ka sararea. Ngadenge kitu nya sakur anu araya di dinya sakabehna arunggut-unggutan tanda ngarti kana caritaan Pendi anu bieu ditepikeun sarta di Bandungan ku sararea. Yah, jadi kitu atunya lalakon anu salengkapna teh. Ayeuna mah kakara-kaharti ku naon pangna eta setan keukeuh hayang nyumpurkeun sakabeh kulawarga Juragan Pardi. Manyahoreng Juragan Pardi oge baheula geus ngabinasa sakabeh kulawarga Nyi Rasti nepi ka eueuh anu nyesa. Ceuk Aki Juha bari jeung gogodeg.
Ya tuh lamun geus kieu mah sagala rupada ayeuna geus kabuka. Uga-boga bae moal aya di kajadian anu kawas kieu ka hareupna. Anu saterusna kumaha ieu teh? Nah bener arwah Nyi Rasti teh moal kaganggu deui. Ceuk Pak RT Jahri bari melong ka Bah Pendi. Sabab hayang menang jawaban anu pasti ngarah teu loba kahariwang anu matak ngaganggu kana pikiran. Ya insya Allah sigana mah moal aya deui ka hareupna mah. Ya syukur atuh alhamdulillah lamun kitu mah. Sigana bakal tentrem hirup teh. Sarta Jang Sarip bisa ngamimitian deui muka lambaran kahirupan anu anyar. Kajadian anu geus kaliwat ti ayeuna geus ulah diguar deui. Anggap we geus tutup buku sarta ulah dibuka deui. Ceuk Pak RT Jahri bari ngareret ka Sarip anu keur diuk bari tungkul. Tah, nya bener kitu. Jang Sarip, poe isuk mah hayu jeung Abah urang nyekar ka makamna Nyi Rasti. Ujang kudu ngedalkeun menta dihampura kalayan ridho jeung ikhlas tina jero ati sanubari anu murni. Sarata pinuh ku kasadaran. Minangka ngawakilan Bapak Ujang, Nya ku cara kitu muga-muga arwah Nyi Rasti bisa ngahampura. Sarta manehna bisa ngarasa tentrem di alamna moal terus ngaganggu deui kana kahirupan Ujang. Sumuhun mangga Abah. Abdi mah sejak ngiringan. Nya naon bae anu ku abdi tiasa dilakukeun mah bade dilaksanakeun. Kanggo nebus kelepatan pun Bapa Kaburasti. Asal abdi sareng pun adi tiasa bebas tina ieu kaayaan. Walon Sarip ngajawab kalawan daria. Hade Jang Sarip eta paniatan teh. Tah kitu we isukan mah urang gancang laksanakeun. Ngarah pasoalan ieu tereh beres. Kitu ceuk Bah Pendi. Bareng jeung kitu kulisik Neng Epa Lilir. Brai atuh panonabeun talalaunan. Terus rara treret kanu sakur araya di dinya. Neng Epa rada heran. Lantaran di dinya teh katingali loba jalma anu ngariung. Ningali adina geus sadar Sarip puguh bae atuh bunga. Terus gancang dibere nginum cai anu pamere Bah Pendi teh. Teu lila reup deui Neng Epa peureum terus sare tibra. Ari anu araya di dinya harita tuluy ngarobrol meuni uplek. Aki Juha, Pak RT Jahri, Mang Ocin, Mang Ohim kitu deui anu sejena. Katingali bangun anu baretah ngobrol jeung Pendi teh. Da puguh sararea oge ngarasa sono lantaran geus lila teu panggih. Liwat wanci tengah peuting. Kakara anu ngobrol teh narungtutan parali ka imahna sewang-sewangan. Sedengkeun Pendi mah ngararebdi mah Mang Ocin dipendahkeun di kamar hareup anu geus ngahaja disadiakeun. Ari Sarip sare ngagoler dina kursi, Bi Itoh jeung Neng Epa dina kasur di tengah imah. Ari Mang Ocin di kamar anu hiji deui. Kocapkeun isukna kira wanci haneut moyan. Mbah Pendi jeung Sarip harita geus arindit ka astana. Samalah dibarengan ku Pak RT jeung Mang Ohim. Nya sadatangna ka astana. Nya terus muru kaburuan Nyi Rasti. Katempo buruan teh barala da puguh geus lila eueuh anu ngabersihan. Nya terus atuh dibersihan heula. Jukutna anu leutik dicabutan anu rada jarangkung di babadan. Samalah sakalian jeung kuburan Mang Jumari harita dibersihan. Nya ari dipigawe babarengan mah teu sakumaha lila oge geus rengse. Kuburan Nyi Rasti luhurna ditanceban kembang kaca piring ku Pendi minangka anu jadi ciri ngarah teu leungit jeung teu pahili. Sanggeus kitu gog atuh anu opatan ngariung cari ngogo bari neuteup meuni anteng ka tengah kuburan. Greyem harita Pendi babacaan kalayan husu. Reup panon dipeureumkeun, kabeh rasa jeung pikiranna dipuseurkeun. Naneda ka Pangeran anu Maha Kawasa sangkan Nyi Rasti ditampi iman Islamna
dihampura dosana sarta dicangkeun kuburna tur dibere tempat anu merenah sarta tentrem di alam kalanggengan. Hate Pendi asa nyeri jeung perih, samalah jadi kasuat-suat. Sakabeh lalakon anu baheula ngadadak narembongan, puguh bae beuki nalang sajeng asa kagagas. Lantaran sahenteuna oge Nyi Rasti teh saurang mojang anu baheula kungsi dipika cinta, sarta moal leungit tina lambaran lalakon kahirupan sanajan nepikeun ka akhir hirupna. Saenggeus aya kana sawatara waktu, Bray Beunta ret ka Sarip anu keur nagog cingogo gigireun. Yang Sarip, sok kadinya gerak kedalkeun lamun ayeuna ujang datang ka dieu rek menta dihampura pikeun ngawakilan anu jadi bapa hidup. Mangga Abah. Walon Sarip samemeh cacarita nyelang rumenghap narik napas heula. Bu Rasti, ieu abdi pun Sari putrana Bapa Pardi. Ayeuna sumping ka dieu maksad ngawakilan pun Bapa. Seja mundut dihapunten tina sabudaya kalepatan anu parantos dilakukeun ku anjeunna kapungkur. Anu tangtosna eta kalepatan teh kalintang ageungna. Abdi kacidang ngaraos handeueul kana perilaku pun Bapa. Mungda ayeuna mah tos kieu jantena. Samalih pun Bapa oge parantos nampi wawalesna. Tah kumargi kitu, mugi Ibu Rasti tiasa ngahapunten ka pun Bapa kitu deui ka abdi sareng pun adi salaku anu janten para putrana. Tos atuh ti ayeuna mah ulah ngaganggu deui. Kitu caritaan Sarip ditujukeun ka arwahna Nyi Rasti terus ngagerendeng babacaan ngadoakeun sangkan Nyi Rasti dihampura dosana ku Allah Subhanahu wa taala. Nya atuh geus kitu sararea babarengan ngadoa. Sanggeus rengse saterusna mah baralik mulang deui ka imah Mang Ocin. Barang jol Sarip kacida ngarasa bunga. Sabab adina Neng Epa geus lilir samalah keur nyanda kana anggel. Beungeutna ayeuna mah katempo geus teu sepa teuing kawas kamari. Sorot panonna oge katempo cahayaan. Ngan awakna hungkul anu masih keneh karasa leuleus jeung nyadari satulang sandi. Epa, ceuk Sarip gancang nyampeurkeun terus ngarangkul ka adina. Kang Sarip. Walau Neng Epa bari nangkeu pageuh ka lanceukna. Duanana ngarumbar cimata, hatena pada-pada ngarasa bunga lantaran bisa babarengan deui. Pendi jeung anu sejena ukur naringalikeun terus gugek dariuk ngariung sararea oge ngarasa lugina. Lantaran Neng Epa ayeuna geus sadar deui kana dirina. Ari biitoh anu salila Neng Epa gering teu pernah jauh. Katempo panona cari nakdak nyakitu deui Mang Ocin. Duanana ngarasa bunga, tapi bari jeung sedih campur pagalo jadi hiji. Sabab anak tunungana katempo geus aya parobahan teu kawas samemehna. Epa, kumaha kayaan Epa ayeuna? Tanya Sarip bari ngalepaskeun awak adina terus senanyanda deui kana anggel. Alhamdulillah Kang, abdi teh ayeuna mah tos ngaraosakeun ten. Teu sapertos kamari. Rupina mung kantun leuleusna sareng nyeri hungkul. Jawab Neng Epa bari imut estuning mata greug-greug kana hate. Alhamdulillah ya Allah, hatur nuhun Gusti anu Maha Agung tur welas asih. Anu parantos maparin pitulung ka abdi sareng ngadamangkeun pun adi. Ceuk Sarip nya terus namprakeun kadua leungeunna ka luhur. Hatena muji syukur kanu Maha Agung anu geus mere pitulung ka dirina jeung Neng Epa adina. Nya ari cukang lantarana nyaeta Bah Pendi anu geus ngarengsekeun sakabeh pasoalana. Kang Sarip, pami itu saha? Ceuk Neng Epa bari ngareret ka Bah Pendi. Da puguh kakara panggih ayeuna. Oh, ieu teh jenengan Abah Pendi.
anu parantos maparin pitulung ka urang sareng anu parantos ngelandongan ka Epa. Margi saupami teu aya anjeunna mah can tangtos pasoalan urang teh tiasa rengse. Tah kumargi kitu sok atuh gerang ngenalkeun ka anjeunna. Ayeuna mah eta teh sepuh urang. Ceuk Sarip nerangkeun saha Pendi kanu jadi adina. Samalah teu asa-asa ngaku kolot sorangan sarta Sarip moal poho kana jasa jeung kahadeana. Ngadengi caritaan kitu Neng Epa unggeu terus rek cengkat sarta dibantuan ku Sarip. Abah, nepangkeun abdi pun Epa. Hatur nuhun salira parantos maparin pitulung ka abdi sareng pun lanceuk. Ceuk Neng Epa bari terus nyolongkrong rek bunjungan. Serog Pendi ngadeuketan lantaran Neng Epa can bisa cengkat. Gap nampanan leungeun Neng Epa bari imut. Neng geulis anaki nya nuhun pami salira parantos ngaraos sakinten mah. Mugi bae atuh ti ayeuna masing neras damang sabihara sabihari. Hatur nuhun Abah kana pidoana. Mugi dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Gek Pendi diuk deui teu jauh jeung Sarip. Prung harita ngarobrol kawas anu eueuh kabosen. Bah Pendi, Pak RT Jahri jeung Mang Ohim terus garuntreng medarkeun lalakon kahirupana sewang-sewangan bari sareuseurean. Sempal guyon gogonjakan kalumpira. Sararea ngarasa bungah jeung bagja lantaran bisa babarengan ngariung ngumpul deui kawas baheula. Samalah keur kitu torojol Aki Juha datang. Prung atuh milu ngarobrol. Nyepuguh bae kayaan beuki rame. Sabot keur kitu. Torojol Mang Ocin jeung Bitoh ngakutan kadaharan terus dijagrakeun hareupeun. Sangu bodas saboboko gede kureng lauk emas ngajepat ka ambeu meuni seungit. Aya sambal tarasi sacoet meuni ledok. Ditambah ku pais oncom anu pinuh ku suraung. Lalaban atas sabaskom rupa-rupa samalah aya kurupuk sagala meunang meuli ti warung. Nya atuh geus kitu mah sararea brak dalahar bala kecerakan katempo meuni paronyo pisan. Dina poe harita Sarip, Neng Epa, Mang Ocin jeung Bitoh ngarasa bagja. Alam dunia karasa sangalegaan teu sumpeg kawas poe kamarina. Anu teweleh diudag-udag ku rasa kasusah jeung kabingung. Kitu deui kasieun jeung kahariwang. Bega hideung anu ngahalangan ayeuna mah geus mimiti nyingrai sarta geus rek kaganti ku rupa-rupa pangharepan anu anyar anu bakal nungtun kana kabagjaan. Gancangna carita. 3 poe geus kaliwat. Kaya Neng Epa geus beuki pulih samalah ayeuna mah geus mimiti daek dahar. Tapi kitu oge dahar bubur. Can loba ngadahar anu sejen. Paling oge ditambah ku kadaharan anu leuleus lantaran kakara hudang gering bisi mata karugrag deui. Ningali kitu sararea beuki ngarasa regreg. Sarta gede hate lamun Neng Epa moal deui oge bakal cager deui sabihara sabihari. Nincak poe anu kaopat. Mbah Pendi amitan ka sararea rek balik deui ka lemburna. Lantaran sagala urusan didinya geus rengse. Jang Sarip, kitu deui ka sadarea. Nya kulantaran sagala urusan geus rengse, ayeuna mah Abah teh seja amit. Jahri, Ohim, Ocin, nya lamun heug engke aya waktu daratang atuh ka ditu ka lembur kuring. Ka lembur kuring anu ayeuna. Ceuk Bah Pendi bari neuteup ka batur-baturna. Abah, nah meuni enggal-enggal teuing. Padahal mah engke bae atuh sababaraha dinten deui. Margi abdi teh sono keneh. Walon Sarip hatena ngarasa berat rek papisah jeung Bah Pendi teh. Da puguh sok sanajan can dilawau oge tapi beut ngarasa asa kakolot sorangan. Nya Pendi, padahal mah paget we atuh salse. Lantaran kuring di dieu sabatur-batur sono keneh.
resep kene ngobrol. Nya bener Kang Pendi. Bageto we lah balik mah teu kudu rurusuhan. Ceuk Pak RT Jahri kitu deui ceuk Mang Ohim duanana oge nyarek sangkan Pendi ulah waka balik ka lemburna. Da pugu masih kene hayang babarengan. Ya ari kahayang mah kitu eta oge. Tapi hampura pisan sabab kuring teh moal bisa. Lantaran melangka budak jeung indungna. Anu geus pasti narungguan. Jeung deui kuring teh boga kawajiban mamatahan ngaji ka barudak. Lamun ditinggalkeun lila teuing mah bisi ngarajina teu nuluy. Tapi da ayeuna mah urang teh geus panggih deui sanajan jauh oge nya ari hayang tepung mah urang silih anjangan we atuh. Jeung deui meureun can arapal ka ditu. Tah, lamun geus aya waktu mah omat kudu daratang. Ya hog atuh kitu oge. Keun engke kahareupah lamun pareng geus aya waktu. Kuring jeung Mang Ohim rek kanjang ka ditu. Da bener can apal di mana lemuran cacangkuang teh. Sarta hayang nyaho kana kaayaana. Nya bener kitu. Omat kudu ngaranjangnya. Bisi kaburu beurang teuing hayu atunya. Ayeuna mah geus waktuna urang teh paturai. Ceuk Bah Pendi bari terus ngajak sasalaman ka sararea. Abah, mangga atuh ku abdi ayeuna bade dijajabkeun dugi ka oplet. Nya nuhun atuh jang hayu atuh aderek ngajajabkeun mah. Neng kitu deui nyi ito hayu atunya. Abah saja amit ayeuna rek mulang. Ceuk Pendi ngareret ka Neng Epa anu keur diu kitu deui ka bi ito. Sumuhun mangga Abah wilujeng angkat. Mugia cing salamat di perjalanan. Nya Kang Pendi sing salamat di jalan. Sarta ulah aya halangan harungan. Walon bi ito jeung Neng Epa bari cungcong sasalaman. Nya geus kitu mah. Kulantaran teu bisa dicandet harita kene Bah Pendi balik sarta dijajabkeun ku Sarip nepi ka naek kana oplet. Samalah teu poho di bahanan duit anu cukup jeung oleh-oleh keur purueun Ambu Hanifah jeung Nyi Asri anakna. Heuleut saminggu ti harita para wargi. Sarip ngamimitian deui ngajalankeun usahana. Toko mebelna geus dibuka deui, tapi anu hiji. Lantaran anu hiji deui mah kapaksa toko teh dijual heula. Da puguh butuh duit keur ngadegkeun deui imahna. Sabab ari kudu ngajual sawah jeung tanah matang tulila neangan anu meulina. Kaya Neng Epa ayeuna geus beuki pulih samalah awakna katingali ngeusi deui. Sarta geus bisa lelempangan di luar ulin jeung bi ito. Nya puguh Sarip ningali kitu mah beuki ngarasa regreg. Gancangna carita genep bulan ti harita. Kahirupan Neng Epa jeung Sarip geus biasa deui cara sasari. Nyieun imahna geus rengse samalah usahana oge geus maju deui. Mang Ocin jeung Bitoh dua urang badegana anu gede jasana. Nya ayeuna mah geus teu asa-asa dianggap kolot sorangan. Urusan harta banda sawah tanah jeung anu sejena dipercayakeun ka Mang Ocin anu geus katingali kajujurana. Waktu sataun geus kaliwat. Neng Epa ngamimitian deui neruskeun sakolana anu ti heula katunda. Anu ti heula katunda-tunda. Nya keur saheulaanan cicingna di kota lantaran tempatna jauh ti lembur. Dina hiji poe, Sarip miang ka lemburan Cacangkuang. Sabab geus lila hayang panggih jeung Bah Pendi anu geus mere pitulung ka manehna. Nya barang gokai mah amprok jeung Nyi Asri anu kaayana katempo beuki geulis matak nari kana ati. Nya ti harita Sarip ampir aya 2 bulan sakali telatna 3 bulan beuki remen nepungan Bah Pendi. Da puguh hayang panggih jeung anu jadi anakna. Samalah nya terus ngawanikeun maneh. Sarip nepikeun pamaksudana ka Bah Pendi nya eta rek menta Nyi Asri pikeun pibojoeuna. Nya ku hal eta mah
Bah Pendi saeutik oge tengah halangan. Anu penting anak Nyi Asri daek narima kana paniatan Sarip sarta lain keur dinyerikeun. Nya terus atuh Nyi Asri ditanya lantaran hayang nyaho kana jawabana. Teu teh lah teu mata kuciwa sabab Nyi Asri teh daek narima kana niat Sarip anu rek haat mika nyaah jeung mika cinta ka dirina. Nya geus puguh kitu mah. Teu dilila-lila sabulan ti harita Sarip jeung Nyi Asri resmi laki rabi ngawangun rumah tangga ngambah sagara kahirupan anu bagja muga-muga keur salilana. Para wargi rupina ieu carita urang cekapkeun bung dugi ka dieu. Ulah kirang-kirang ngahapunten kana sagala rupi kakiranganana. Ditutup ku akhirul kalam, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.